nyuk curug galur nuka pungkur mapai riwayat zaman bakula. Dina alam pawayangan hasi nulis para wali direka ku para pujangga disusun ku para empu anu linuhung ilmu. Margi pawayangan teh nyaeta seni adiluhung anu dipipiningan ku silib sindir di kalangan ku siloka sasmita. Talayan dirimunan ku simul guareun jaman kiwari. Anu aya patula patalina sareng kawajiban manusa wireh manusa diwajibkeun tapakur tadakur sareng tasyakur. Pahan pawayangan teu kirang sareng teu langkung nyaritakeun salah jeung bener adil jeung murka. Leres. Kacarios di hiji pertapan anu kasebat pertapan Grastina. Ari anu jadi sesepuh ieu pertapan kajabe ti hiji sepuh anu parantos kasipuh ku pangawaruh ka patri ku pangarti. Tutas tina didikan rohani lan jasmani kakasih Resi Gotama. Nah turanan linggih dua putra kakasih Guarsa lan Minantara atanapi Guarsa Guarsi anu sami tungkul hamari kelutat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor ingkang rama unirahangan dikah kawadaling lisan mekaten pengantikanipun. Anu payus dipi agul kalayan dipireus ku ama anaki Guarsa Guarsi anu dina waktu ayeuna ua ama ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan hidup parantos tiasa nyaosan kana pangangkir ama. Ya rada deukeut ka dieu diukna su. Kaulanunna mah putra Guarsa nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semasungkem ka hunyuk panjenengan pangresa ama. Ditarima cu. Puja stuti hidup ditampi kudua lengan kensakatuhu simpen pulungi ati pun dihing mastaka. Sanaos putra oge tekantun kaulanun. Minantara atawa Guarsi hegnuhun kasen. Aya pikir saenaon. Aya pikir saenaon kaulanun ama. Okiyo. Dina saban-saban rumah mangsa gantiwan si ilang bulan kurunyung tahun. Sok mineng kabandungan manusia sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema. Karep hanteu reureuh-reureuh si horeng. Angin kadar pangeran anu baka karasa jeung karanapan saperti anu karanapan ku ama ayeuna ngora gagenti ku kolot awak dihakan ku mangsa diri kaciwitan wanci wujud dituntut ku waktu. Nanakeun yen hiji waktu kolot teh bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaraneunana hartina ama teh bakal rumpak caringin diburuan bakal mulang ka alam asal ama alam anu teu kaselang-selang alam padang poe panjang tea anu kungsi kaalaman baheula ngan kahalangan ku poho sabab kamari lain ayeuna ayeuna lain kamari ayeuna lain isukan timalan kaulanun ari keur hidap mah anu keur meujeuhna bal kasenteng anu keur meujeuhna ngora ku ama di bejaan kitu teh pasti moal pati ngarti. Kacang ngarau
Sabab hidup mah masih keneh aja dina alam Sorogoto. Alam lelewode. Hidup keur meujehna alam anu teu percayaan. Nyaeta masih keneh loba nu dipikaresep jeung dipikacinta. Ari ama mah geus kolot kieu, beuki eces, beuki jentre ayat-ayat pangeran teh. Prak geura cinta kumararane, sakur anu dipikacinta di alam dunya, tapi cing inget sakur nu micka cinta jeung nu dipikacinta bakal pegat. Naon ku ama pangna dicaritakeun kitu sanajan anjeun ayeuna hate moal narima da puguh ngora keneh, tapi di mana anjeun engke geus kolot ieu rekaman riungan ieu teh bakal kabaca deui. Kabaca karasa nya geuning. Lamun nuturkeun kana kecap kolot dina harti anjeun teh bakal salamet atawa migawe kana ieu katerangan, tapi sabalikna wayah na bakal dikerebek. Lamun tenuturkeun kana ieu tatapakan kolot, lamun tenuturkeun kana ieu parahu kolot. Hirup kudu nutur galur para rasul. Mapae tapak kolot anu wijaksana para pujangga. Lamun teu kitu cilaka teh. Sabab ieu dunya teh kasep amuing-amuing. Timbalan kaula nun. Badag pisan pangaruhna. Kadang-kadang ieu jiwa raga bakal diwakapkeun kana haliah dunya. Manusa anu kurang iman. Manusa anu kurang jejehan, manusa anu kurang wiwaha, yakin tanaga pikiran teh bakal diwakapkeun kana urusan dunya. Ama teu nyarek lamun hidup dek di dunya empek. Timbalan da di dunya mah loba pangabutuh. Paek cing saloba-lobana ngan cing inget bakal paeh. Ceuk ama bakal pegat sakur dipika cinta kumararane. Borong kayak geus maot ayeuna geus nuntutan urang ngan sepuh. Tuh kitu. Hayang sambal jeung genggo da lapur teu neura. Tuh da yeung nyana. Eta resep nu penuh geuris eta mah geus era. Bener bener. Ai resep mah aya keneh. Timbalan kaula nun. Tuh. Jep catrik jep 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 jep. Timbalan kaula nun. Moal percaya ayeuna mah keur hidup teu ngora keneh. Malahan dina percayaana oge anjeun mah bakal ngocoblak ku sagala ditengar. Sabab keur ngora keneh aya jelema nu ngomong kitu di debat. Aya jelema nu ngomong kitu diserang, sabab hidup bakal ateul tanuk. Mun doma mah teu ateul tanuk keur meujehna teu teungar. Mun dina doma mah karek munglak dua. Timbalan tah kuhal sakitu. Ieu mudah-mudahan cing jadi pecu, cing jadi rem. Bisa aya patarosan aya sakedih kaula nun. Naon hakim parantos netepkeun naon rupi hal kajadian teu bisa jadi tanpa sabab. Naon margina kang jeung Rama ngage sasauran kitu. Tangtu. Tangtu tina kanyataan. Dupi kanyataanana ama teh geus harengheng ceuli teh ku dedengean. Maneh boga lanceuk awewe ngaranna Anjani.
kumane sok dicampelakan, kumane sok diheureuyan, kadang-kadang kaleuwihi lanjeuk maneh nepi ka ceurik ngabangingik. Eta teh lanceuk. Lamun ngudag kana kecap karuhun. Timbalan kaula nun, guru ratu wong ngatua karo kadang tua. Boga dulur panggedena mun awewe payus di aku indung eta teh saolah-olah gaganti indung. Boga lanceuk panggedena mun lalaki eta saolah-olah gaganti bapak. Cing inget katerangan merebeja lamun jama doraka ti indung ti bapak, lamun di lemur kai randu, lamun di leuweung kai dangdeur, dipake pangaret bingkeng, dipake pamikul bengkung, dipake surut ruhai metak baluang anu niup, lir hirup cara gamparan awak ditincak beheung dicekek, paling untung mangih kokotor, eta doraka ti indung ti bapak. Dinas dina katerangan yen Gusti moal dihampura ka eta manusa sahingga eta manusa teu dihampura heula ku indungna jeung ku bapana, atawa lamun teu diridoan hampura indung bapa, yakin eta manusa bakal digeburus ka neraka jahanam. Tah yeuna lanceuk maneh loba ngabangingik ceurik si Anjani, tah ieu teh naon anu jadi pasualan. Cing inget jaga wibawa komara nu jadi kolot sabab amatir resi purah ngadidik para santri, purah ngadidik para satria anu rek mancanagara atawa anu rek ngencar pikeun ngabelaan nagara jeung bangsa. Dek ngolah nagara teh ama heula di dieu pikeun ngagemlengna. Kari-kari ayeuna anak sorangan sok para seawai atuh meureunan ilmu ajug amati. Atuh meureun amati disebut ilmu lilin. Timbalan kaula nun, ai kabatur bisa nyaangan, ai urang leh. Di rumah tangga anak para seawai nepi ka teu hormat eta anu jadi adik, anu jadi lanceuk. Ku teu hormatna ku para sea wae eta teh nganu harti teu hormat ka indung jeung ka bapa. Nah naon anu dipaseakeun teh naon? Sabab ari kolot mah eueuh dunya kinasihan nyaah. Batesanana nyaah eueuh batesna nyaah kana jadi anak teh, kana gede nya ku gedena, kana leutik nya ku leutikna, kana awewe nya ku awewena, kana lalaki nya ku lalakina, kana pinter nya ku pinterna, kana bodo nya ku bodona. Kana geulis nya ku geulisna, kana kasep nya ku kasepna. Kana kukuan nya aku kukuanana, kana petot nya aku petotna, eta ka anak eta. Sanajan anak nong-nong, sanajan anak jebleh. Sanajan anak goreng patut, anggere disebut goreng patut. Tapi nya ah ku goreng patutna. Timbalan kaula nun. Ya. Laras. Cing hiji waktu ma atuh matak naon budayakeun musyawarah mupakat antara kula warga gempungan jeung naon anu dipaseakeun teh naon da ieu teh can bagir waris ama teh acan. Cing ujar menang-menang Gusti petengati nira petengati nira selain rasalin pawarna salin pawarna kalawan
ngaharuleng. Yang aku neka kakang kedah kumaha kakang? Sadaya daya kaulanu. Salarasna mah nuhun pisan ku ayana patarosan ti Kang Jeng Rama. Naon alesan? Teu aya sanes ieu teh ama. Ku ayana punten tapina sok. Pilih kasih ama. Saha? Ya ama. Dedengean teh pilih kasih timalan dara rasaan weuweuh nu nyakinasihan boh ka awewe boh ka lalaki tumeh kakang emok anjani teh putra pangageungna kunaon nu dugi ka diogo anu pipentesinana eta cupu teh kedahna mah kangge putra we putra teh lalaki ulah di istri etak malum etak teh hiji jimat upami teh mah kakang mok nyepeng etak upami angkat-angkatan teh tangtos noge ari istri mah da puguh pondok lengkah ama saya etak jimat teh ka putra kenwe atau cupu teh cupu saya nama ka putra ken ih akang heula kedah nama tugeni dedengean teh boga cupu laras kaula nun cupu naon cupu jimat ke cupu manik astagina cupu manik astagina laras jimat kaula nun tetawe acek dimana parantos nyonya onuk itu teh tuangan tetek kedah ngadama ukur di usap-usap ujuk-ujuk ayah we tuangan teh didinya kumaha kahoyong cupu timalan ah lancik mana bisa sulap meren sane sulap ama asa teu rumasa mere cupu laras pisan eta amati ama eta pusaka cupu teh teu rumasa teu rumasa ama mikeun cupu komo bari jeung anu kasebut jimat cupu manik astagina laras teu rumasa cikan calukan lancik maneh kadieu salukan cek acek ayah naon kuarsa acek dihaturanan ligih ku Kang Jeng Rama dihaturanan ligih acek aduh tapi nama kaulanu Kang Jeng Rama yap kadi datang niratangan demen datang di ratangan temane upah mulingan rana jenera kang samya prapta tapi nama kau lanung kang Jeng Rama putra anjani ngaturkeun semasungkem kahayang panjenengan kau lanung ditarima anjani saur Kang Jeng Rama ge eta cupu teh ka kaulakeun aceung kelana eta kumaha ditarima geus aya pikir saya naon kaula nun selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat beja tinu beurang dipercaya tapi nama jadi si horeng aya asana pangna hidep sok beneng teu nyaho yen eta teh waktu teh isuk-isuk tengah poe sore dek sare ngan guntreng we nepi ka Nyai sok mineng ceurik laras
sekarang kalau anu da ieu si Guasra minantara ngeureuyan wae. Kitu kaula nu upami putra gegelehean teh ujug-ujug kodomang. Kada kodok kana hanapeun kasur. Maksudna mah kaula nu ieu bade nyandak jimat. Tah tah tah. Jimat naon? Anu kasebat cupu, cupu manik astagina kaula nun. Cupu manik astagina. Bisi ieu bisi adi hideup si Guarsa Minantara pajar pamere ama. Jeung bisi ama poho eta teh tisaha. Tisaha eta teh. Kaula nun. Cikan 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 mana cupuna saya pisan tinggali segera kuama saya pisan nama ya kaula nun aya cikan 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 ya kaula nun iya tahuning gering ting kak karayikene aja kelanan ya kaula nun kang jarama. Ieu cupu manik astagina teh. Laras, laras kaula nu amuing, amuing. Heueuh we. Beuieuh anu direbutkeun unggal poe teh. Moal aya nu boga batur mah. Jumawe kaula nu eta teh jimat ama eta teh jimat ama. Kitu kaula nu. Ari ieu teh tisaha nyai boga nu kieu teh. Cing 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 cing. Nyai ama nyaho ieu nyai teh geus remaja putri. Hartina nyai teh payus mun boga salaki atawa boga kabogo mun ieu pamere kabogo heuh syukur pamahugi meureun ngaranna atawa tanda mata kenang-kenangan eta teh kagungan Kangjeng Ibu salarasna mama saha anu Kangjeng Ibu nu indung maneh laras kaula nu di Kangjeng Ibu eta teh rajin dibongohan ku putra sok dibantun kaula nu ieu teh nu indung maneh laras kaula nu ay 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 pinastik kersayang tumampara iya inggih katingali dina cupu ku ieu Sang Resi cupu aya aksara anu unikna sawi socah di akang kange panutan kolbu bebene pabepes hate beberuh anu geus manu Dewi Windradi kitu kaayaanna wis ka asih kajungjunan kalbu bebene pamepes hate beubeureuh anu geus maneh jadi yakin ti indung maneh laras kaula nun keun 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 ieu dek disumputkeun heula ku ama tapi no nama kaula nu nyi kamana inung maneh teh nya Windradi nyai kaula nu cing ka dia sakeudeuh marek wong Wiswana kene irah kingkang prapta
anu ngahaturkeun semasung kemuka kunyupan jenengan Raka Resi. Ditampi nuhun Nyai. Kalihna teh eta ieu teh ruas kaula nu nampi panyaur aya pikeresaeun naon? Kieu. Pangna. Dihaturanan teh aya hal-hal anu baris ditepikeun. Leres kaula nu budak sabenerna mah buah cinta urang duaan. Urang teh geus boga turunan tilu Anjani, Guarsa jeung Minantara. Geus puluhan taun urang teh dikersakeun boga ganjaran teh tilu. Dipersaya boga anak anu tileuleutik tuk nepi ka ayeuna geus remaja putri remaja putra. Dina enggoning urang rumah tangga ti mimiti akang bujang Nyai Lanjang nepi ka ayeuna rumah tangga geus puluhan taun ceuk rarasaan can paketro. Can pernah timuruan jeung ditimurukeun sabab urang saling percaya. Leres kaulanmu. Akang rumasa yen Nyai teh henteu ngijing sila bengkok sinemah ka akang teh. Teu aya kuciwana dina jeroning rumah tangga. Atuh bisi ieu mah akang, bisi aya kasalahan kurang Nyai dina narimakeun ka nyaah akang ka Nyai. Nyai tara nyarita kumaha kakurang nu jadi salaki. Teu aya kaula nu bisi kurang kipayah. Boh lahirna, boh batina ngipayahan anu jadi anak teh. Oh anu jadi pamajikan teh. Blak-blakan. Malahan ieu teh diwajibkeun pisan 3 bulan sakali manalek kana jadi bojo. Teu aya kaula nun salira teh teu aya kuciwana. Istuning laras-laras salaki lahir batin kaula pangeran dunya. Teu aya kaula nun teu aya kuciwana kaula gaduh salaki salira teh bener timbalan. Syukur kaula teh bagja lahir batin dunya akhirat paripaos teh mah gaduh salaki kasalira. Eta teh yakin nyarita timbalan kaula nun. Ari baheula. Ieu mah baheula. Akang bujang Nyai Lanjang basa urang can patepung. Nyai kungsi. Heh, lain timuruan pek wae da eta mah hakna da acan ta mah. Acan wawuh jeung akang. Kungsi Nyai teh boga bebene pamepes hate beubeureuh anu maneuh. Amit kaula nun. Henteu kaula nun. Ye. Tong nyeurikeun bilih ngambek ka urang. Bisi Nyai baheula keur lanjang silih suratan jeung panayagan gitu. Hepek wae eta mah keun bae da samemeh ka akang. Henteu kaula nun. Lamun henteu timbalan kumaha
upama imah di mana geus boga salaki ka akang aya nu sok ulat kelet atawa nyuratan. Acan kunaon ieu teh raka resibet jadi kitu dina waktu-waktu saya nabet kitunya amit-amit. Oh nyata bisi bisi henteu kaulah nu henteu tah lamun henteu ama teh eo akang teh haroream ngadenge anak para sehat timalan teh hayang boga anak para sehat nepi kaluntur jeung dulur la asbaraya leungit pensakaki timul musuh jeung lawan teu hayang boga anak papaseaan jadi musuh jeung lawan jeung teu pantes sedengkeun ngaran-ngaran dulur jeung baraya jauh sil tepungan anggang sil tiang gering silubaran pae sil rasanan salah sil berekeun poekeun sil caangan komo ieu guar saminantara ka anjani teh lanceukna teu hayang ngadenge lanceukna dicamplakan ku adina. Tapi noda teu beunang dicarek pisan geuning barudak teh. Da ieu kaula nuhun ibu, si guar saminantara memaksa wae. Memaksa wae kalau geus lanan atuh geus lanan geulis kelanan. Lajeng kaula nuhun, heuh, ta ieu. Ai anu direbutkeun kunu jadi anak teh ieu barangna. Nya eta cupu manik astagina ngan aya aksaraan ieu teh cenah tawisoca kange nu geulis jungjunan kalbu bebene pamepes hate beubeureuh anu geus maneh. Malahan dipanghandapna oge ditulisan I love you. Cing. Ari ieu teh nu saha sabenerna? Pinas ti kasahyang tumah barang. Dewi Windradri anu sasatna osok silih seratan sareng Batara Surya malahan dipasihan Tawisoca teh ti Batara Surya. Geningan kitu sakur-sakur jalma anu ngalampahkeun salah mah yakin akhir-akhirna bakal kanyahoan tur kacing cirihi kabohonganna. Jawab ti saha ieu Dewi Windradri asa dipentar gelap tengah poe ereng-erengan ngadak-ngadak raraina geuneuk lir beusi atah beureum waosna kekerot nawiskeun yakin ajrih bari ku putra oge ku caroge lameng ngawet anu dicocoo nya eta tungtung anggean kaayaan samarampa dunya asa kiamat kitu kaayaan si horeng geuning nu bohong bakal kabenon kitu kaayaan atuh ti saha teh Kangjeng Ibu ti saha ai saras ti Kangjeng Rama mah ibu ti saha ieu teh ibu ti saha ibu ti saha ieu teh Windradi. Windradi hey na hati inung anjeun na hati bapa anjeun jawab Windradi ti saha ibu ti saha ti saha kaula nuhun ibu Windradi hey Windradi coba teuing ibu kunaon kalah nangis kaula nuhun ibu Windradi
Hei, Nyai. Maharesi anu sugih ku pangarti. Anu parantos kue pinuh kue elmu na boh lahirna boh batina. Parantos tiasa ngajudi ku jempe na Dewi Widradi yete mangrupakeun jawaban kana mana Sang Resi nawiskeun parantos ngarumaoskeun lepat kitu kaayaanan. Aik itu mah teu nanaon. Ngan ieu mah bisi ieu kaituna matak nungtun Raja Wisuna deui, bisi matak ngaancurkeun kana rumah tangga ieu pusaka anu disebut Cupu Manik Astagina. Wa kaula dek dibalangkeun dek make tanaga batin, muga-muga nun Gusti ulah kapangih di kubarudak ieu. Ngabahayakeun ieu. Penasti kersayang tu mampara. Ieu Cupu Manik Astagina ngablesat ku tanaga batin na ieu Sang Resi. Wae. Lebat. Lebar teh Kang Jeng Rama. Aduh, lebar. Aman. Ulah Guarsa Minantara Anjani bahaya sia. Tugeni. Kawas batu maneh Nyai. Watek wantos Sang Resi saciduhing metu sakecaping nyata. Ya inji. Ieu garwana nyaeta Dewi Widadri ngadak-ngadak jadi batu di payuneun ieu Sang Resi. Gusti Nu Maha Agung, kiamat rumah tangga kaula ieu. Nuhun Surya. Muga-muga Windradri cing aya panghampura maneh. Ulah aya di dieu bisi matak ngaramekeun kabalarea pikeun niiskeun ieu kajadian. Nun Gusti Maha Agung muga-muga kengeng ijabah salira. Ieu batu sanajan sakieu gedena muga-muga cing tebihkeun ti tempat ieu. Sacido metu sakecap nyata ieu batu ngablesat. Tapi jemawan dan kadia sakedeung. Semaka pihatur bulan. Kumaha? Ngadidik barudak teh nula latihan parantos. Parantos pangnyusulkeun si Guarsa Minantara oge Anjani ka mana ngebeles satu kapal kabulah kidul lalumpatan naon ngudag-ngudag jimat pangbejaankeun balik deui kitu bahaya. Wis unyuk sumbanga kaur kidul. Maha Agung pikakieu ieu kajadian teh. Toba
tapi jemawan dina waktu sih. Napi pansen ti Resi Gotama nyapi ke ngabujengan tilu putra sarang maksat kedah mulih deui bilih kumaha onam iji putri dua putra. Nyai Panjani jauh barudak metu alas mancing alas kang samia beraja desa nyai Anjani warsa minantara anaking mulih deui mulih deui kasih.
mun senang tanpa urani ilmu kejeng amalan. Agung paparwete samia rempel gudonge samia pangpange sekar mekar si pandan arum banglus lampahe pun ye guar saminantara oge Dewi Anjani anu dituturkeun ku pangasuhna nyaeta Jambawan mudag-mudag suku anu kokolebatan di awang-awang anu dibalangkeun ku Ramana malu marurang kalih anu masih keneh beulek kesenteng seueur lali kana purwa daksina purwa wiwitan daksina wekasan. Eta kacarios di satengahing marga Semar Astra Jingadawala anu apruk-aprukan sareng sena ulun kumawula di nagara Maespati di Arjuna Sastra Bahu anu kiwari parantos mulang ka alam nirwana. Nyaeta pejah ku hiji jalma anu kakasih Bargawa Jang kulang wak. Oh, kudu kamana atuh dewek cu? Nah, kamana wak atuh? Apruk-aprukan wek kieu Ujang saha tuturkeuneun wak dina waktu ayeuna? Mirari dunungan ye wak. Neangan pidununganeun teh hararese geuning cu. Ih, nyakit. Anu bener-bener jadi dunungan? Leres wak. Kedah ka kidul. Wak teh hayang boga pamingpin anu bener-bener bisa nungtun ka rayatna. Rayatna wah nya kana ulaleutik eta sabab katinggal kaayaan marcapada bakal ancur di mana-mana pamingpinna teu adil ka ieu nya cu sumuhun wah alim ulama geus geyebet nu beunghar geus kararumet nu miskin geus cararemet cararemet ha hanya tak kitu cu nu matak yap kitu ka Kang Ilaing urang ngariung heula lanan di dieu Ujang urang mikir-mikir urang mandiri urang usaha oh mah awas hayang ulah Thank you.
Gusti nu Maha Agung, mugi mapan parin pitulung caca manis sirna kengka punuling tepi bentar Kang Puputra. Semar kuncung danar wulung, danar gitu cu naon teh ari wajo kitu ulah waka suka seuri mun can apa jati diri nu matak ucu kade pacuan pacuan ujang ulah jati kasilih ku junti ulah kalalajoanan ujang numatak di mana-mana aya ajab ka ieu marcapada ajab naon bae oge ulah waka nyalahkeun pangeran sabab Allah moarek dolim ka makhlukna aja ujang natrat dina ayat-ayat ujang numatak eta maha benar Allah dengan segala firmana ulah ragu-ragu jeung ulah cangcaya dina ayat-ayat pangeran ditetelakeun yen ieu ruksakna dunya teh ku leungeun-leungeun aja lemah. Ya cu. Malahan para malaikat mah ucu nganahakeun ka pangeran teh dina nalika Nabi Adam bade dilungsurkeun ka bumi jadi khalifah. Sumuhun kumaha kulah? Nah makerek nurunkeun Nabi Adam ka luhur bumi sabab sekeselerna bakal saling ngocorkeun getih bakal saling paehan taku ayana jalma saling paehan saling serang pararang bae ieu teh ujang geus aya dina skenario pangeran ieu kajadian teh lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa mah ucu sabenerna mah heh bongan urang kene bongan pola urang kene da bongana geuning loba ngabalieur tina ayat-ayat anjeunna nya cu seur nyengsang tina ayat-ayat anjeunna keun kitab mah da eta mah pituduhudan tah ayat-ayat anu nyata cu ayat-ayat nu nyata sapertina di mana aya runtah-runtah
diburuan, dipipir, disolokan. Da jelema teh tara daek ngomekeun ucuk. Tara daek nyingkahkeun. Ta eta teh ngabalieur tina ayat-ayat anu nyata. Tara daek ngoreh-ngorehkeun acan keun bae disolokan batur oge, keun bae diburuan batur oge. Sabab elingna ka pangeran mah di mana wae jeung keur kumaha bae. Nya cuk. Di mana-mana sareukseuh kana mata mah urang teh geuwat we singkirkeun ujang, sabab eta teh ajab engke na ka itu lamun diandap. Di mana datang hujan pan banjir gede teh eta teh meunet dina surukan solokan banjir we ka ituna. Lamun saeuna neum disayangan reungit temahna demam berdarah. Urang-urang kene panuruginya cuk. Tuh. Gunung-gunung pasir bulisdir eta teh ayat Allah ucuk. Geuwat pelakan deui anu dimimitian ku pamarentahna dugi ka rayatna, ulah rek pakia-kia babarengan kokoh kesatuan jeung persatuan teh jauh-jauh manunggal teh ngamuara dina hiji tujuan, nya eta keur kapentingan nagara jeung bangsa. Gotong royong hirup kumuh babarengan paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan ulah rek pakia-kia nya cu ulah rek pagirang-girang tampian sok urang saling bejaan amal ma'ruf nahi mungkar teh urang pigawe dina gawe buktikeun dina gawe supaya ulah melengkung bekas nyalahan ka ituna. Da ayeuna mah kumaha tuh da ieu jiwa raga teh ucu dikorbankeun kana teknologi. Cul kana kawajiban urang di lembur anu temahna brungbreng init ka kota bari jeung di kota sangsara. Padahal di kampung oge lahan teh loba pikeun usaha teh jeung karidaek unggul. Eta teh ayat-ayat pangeran kene eta teh ucu di mana urang boga doma bikang teh. Marukana lain ayat pek paraban di mana doma beger neangan jaluna pek adukeun. Lain adu diadukeun eta nana. Heuh dietakeun kitu. Apa jadi anakan teh? Diternakeun. Lamun istilah kana sato mah heuh dipacekeun we kitu. Tuh eta teh hartina teh nya eta ngembangkeun ayat-ayat Allah. Da di mana doma alus mah diaduna pan hargana naek. Ya cu. Pan geus nguntungkeun atuh di mana geus riap, apan eta teh bisa mukakeun lapangan kerja nu daek ngaritna. Anu daek ngunyalan hampas tempena hampas dagena anu ngurus anu ngamanian jeung sajabana apana hariup sararea heung digaji nya cu tuh atuh cenah eta podol doma bisa dipake pupuk eta teh ayat-ayat pangeran keneh anu bukti abeh urang teu sangsara hirup dabongan di dunya urang teh aya pangabutuh mangpaat teh teh jang karika daek tah si kedul teh heuk pek-prek kayaknya lamun urang kedul eta teh sarua jeung ngukut patung numatak dina lalampahan Nabi Ibrahim alaihi salam mekprekan patung mekprekan arca ay arca teh ngajentul eueuh gawe ay nyatu beuki grepek lain arca anu beuki nyatu lamun urang matung hartina teh ay nyatu beuki tapi urang loba kedul muntangul bedegong pangabutuh gede pek-pek-prekan ti ayeuna keneh ujang eta si kedul teh mung ibadah pek-prek jadi daek ya rajana tauhid teteh kangnya Nabi Ibrahim alaihi salam teh ucuk ulah hirup ku panyukup wae ulah gede ku pamere wae
pek cing daek digawe, cing daek ikhtiar manuki berkujang-jangna manusia hirup ku akalna tuh balantik gara pek cu rik-rik gemi supaya gede nyesa sangetik mahi nyacu haeh tak itu jang ucu ua merebeja abeh terugi hirup tingali dina surat wal asri ha demi wanci manusia bakal pinangih jeung karugian nu kumaha nu moal rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sabar ai sabar di dieu teh lain ditampiling kudu cicing ditajong kudu merongko digebug kudu merungkut tapi ngaran-ngaran sobar teh bisa mempertahankan diri tidak sagaruh persoalan anu sakirana mah tak karugikeun kana diri kaituna kana negara jeung ka bangsa hartina sabar teh ngareuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumunjangna nya ujang kitu cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok anu buta kedahar batu cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok tai cak-cak ningang huntu laun-laun lebok ulah nepi ka kitu jang tai tete salah harti ka ituna kawas nu weudahareun ka ituna teh jajang cu ua teh apruk-aprukan ieu teh engkal resan dina wengi ieu ua tiasa patepang we sareng warga-warga anu aya dina TV nya cu di TPI ieu ha televisi TPI televisi pendidikan Indonesia anu ngagelarkeun seni tradisi unggal wengi Minggu sareng wengi Sabtu atuh wengi Sabtu cenah di dalangan ku Asep Sudarsono wengi Minggu ku mantep Sunandar Sunaria dibalik di mana teteh Bumina Asep Sunandar teh di Jelekong Giri Harja tos ngali ai di Jelekong saena Asep Doma cucung ngiksia amuing kadieu kitu ka Akang Jeleing Ujang moga-moga we ieu TPI teh jaya salalamina nya cu heeh barung jeung KDI ieu heeh si Asta Jingga ge miluan cara jadi ieu peserta KDI diganti ngaranana jadi Rita Pila Rita Tila anak dewek teteh Rita Tila teh ngawiah teh kitu ka urang TPI urang Bandung pidoan ati sarerea SMS kayaknya alah weh nguping-nguping kasyauran sepuh neme naon yen TPI teh ngagelarkeun seni tradisi ha ulah Asep Sunandar wae atuh dalangna da seueur dalang teh Pa Ade Kosasi Pa Dede Amung Pa Cecep Supriyadi eta atuh Nono Manana Dadan eta Awan Dede Amung sareng Eka Supriyadi seueur dalang teh dalang Apep di Cikampek seueur eta teh wah kader tuh sareng Deden putra Pa Ade eta teh pan nya heueuh engke mah kahareup kana kitu deuleuh kitu pa sabab aya nu ngagarentes ka abdi cing cenah bosen dalang eta wae kitu nya cing cenah gentos engke mah ku dalang waya kitu heueuh
halus dah, halus. Ngagupai. Sok ronjatkeun kreativitas urang sarerea dina seni. Hah? Sabab urang teh dituntut salaku seniman teh dina waktu ayeuna teh harus bisa beradaptasi dengan apresiasi. Gila eta Semar ngomongna. Gaul aing ku kicu teh mah bapa aing. Dina jaman era globalisasi model kieu. Heuh jaman teh era, heeh. Dina alam modern ayeuna wayang tetap wayang, tradisi tetap tradisi, tapi kreativitas mah terus, tiada hari tanpa inovasi. Oh ya iya, anu ulah dirobah mah Quran. Sabab eta mah dawuhan Allah. Margi ai bener teh kapan aya bener cek Allah eta mah mutlak dogmatis absolut mau bisa diganggu gugat deui aya bener cek falsafah aya bener cek ilmiah sudut pandangna teh aya bener cek suara mayoritas cek umum teh dengan suara mayoritas hasil musyawarah mufakat ya tuh ha geuning eta itu ba heuda era atuh dina jaman kieu teu bisa nuturkeun mah apan urang teh kudu bisa ngigelan kendang heuh eta jaman ada jaman mah lebih kendang dan untuk ngigelan mah kendang itu ya Pak, heeh. Jeung ulah poho di kana seni urang seni tradisi teh. Ayeuna TPI teh di Jakarta, kenapa TPI memanggil seni tradisi dari Bandung? Coba dari Jawa Tengah. Apaan itu teh ikut melestarikan seni budaya kita. Bapak tadi bicara, heeh. Bapak tadi bilang martabat satu bangsa bisa diukur oleh budayanya. Kalau budayanya rusak, rusaklah bangsanya. Itu kan. Apalagi di Indonesia ini kesenian tradisi ini kan banyak. Beda bahasa, beda suku, beda bangsa, beda-beda budayanya. Beraneka ragam. Iya, beda provinsi pan beda budayana. Pan eta teh bisa diangkat teteh. Iya, ke permukaan. Nanti turisnya akan juljol dari situ dari sana berdatangan apakah itu turis wisatawan mancanegara atau domestik geuning apa siling domestik teh naon domestik anu sok dipake ngabeureuman biwir lipstik eta mah sejurig tuh iya kan kalau datang wisatawan dari mancanegara itu aset ke negara kan maka perindahlah kampung kita ini desa kita ini kecamatan kita ini hutan-hutan ini lestarikan lagi jangan sampai memalukan turis-turis kalau pulang ke negaranya membawa kesan yang jelek hutan habis burung-burung kagak ada limbah-limbah banyak kan malu banjir di mana-mana kan dia kapok tidak akan kesini lagi iya tuh turis itu akan bicara di negaranya nanaonan teteh jek turis itu bukan ketawa lo iya seni tradisi ulah poho jang akar budaya ulah poho kana pupu mana sidawala naon pak reka mana urang teh ngadunungan teh pak ih ayeuna mah urang ngeureuyeuh teh kieu di mana aya nu beunghar buruanana barala urang sapuan ku urang nu balana sapukeun
di sapuan mana mah bala atuh. Ha. Disapukeun. Buruanana barala atuh urang koret yukut-yukutna pagerna ngaplek urang pangomeankeun ulah kungsi dititah jang. Atuh aya awe nu mere tampanan eueuh ulah maksa. Ada piraku meureuna. Heh, tak kitu. Da cirina manusia mah kitu, cu. Daek nulung kana butuh, daek nalang kana susah ngajait kana titileum ngahudangkeun kana labu mere kana daek nyaangan kana poekeun. Sidik tableg amanah patona. Urang mah manusia anu ngabogaan hak, ari hak manusia teh nyaeta nafsuna. Mutmainah rodiah mardiah jeung kamila kadieuna nya ahan deudeukan welasan asihan daek nulung kana butuh daek nalang kana susah ngajait ka rutit teuleum ngahudangkeun kana labu mere kana daek nyaangan kana poekeun nganteur kana sieun jang jeung ulah poho ceuk dewek teh tadi tradisi omat pupuh tah lamun dek diajar seni kudu apal heula pupuh aya 17 na teteh pupuh teh sok apa sling nya kitu saeutik-eutikeun mah da baheula mah abdi keur di SD mah ku bapa guru teteh nya inanti asmarandana baheula mah aduh-aduh teng teuing nasib kuring mah manusa teh teng teuing nyiksa teh nepi ka kitu henteu berang henteu peuting cing naon eta pangkur mas kumambang sia nya mas kumambang teteh lain mas bangbang tah yeuh ku dewek ayeuna budak leutik bisa ngapung babaku ngapung ti peuting nguliling ka kalayangan neangan nu amis-amis sarupa ning bumbuang kan naon bae nu kapaanggi cepot tena biru aduh ki nanti 100 keur silaing jang dawala oh kinanti halus ting tujapati buluna bodas lir kapas lucu talanan telenen ngajeketan ujang aman jeng teeren-eren disada kur wok-wok kur geruk-geruk sing horeng teh menta parab kinanti asmarandana 100 ring dawala cuk bapak tadi kinanti duk itu teh udah kletik bisa ngapung eta oh eta lampah bentur ku orang ulah ditiru odoh barang hakan cacing ngarengkol di santok tenyahun di jero aya usepan sinyur toba pucung ya sete ujung nyungcung aja pucung juring nah sete kabina-bina teuing padahal nyoi lamun dia tak kendoi dayana waktu pa pelajaranan weh nopa kan kecu ceh oh da eta tu da dilemur teh ah galah sonah bubuyan congkak sasalimpetan teh geus eueuh sorodot gampleng tuluy ning patongong-tongong syukur dikait-kait parepet jengko jajah kean kedempet ojek jejeretean nya ayeuna mah digenti barudak teh ku PS nya jimot anu sok di paraban teh begini oh iya
Eta we film-film oge ayeuna mah Tinky Winky, Doraemon, Satria Baja Item, Power Ranger. Jadi nu apana teh nu kararitu we. Nya Krasakti, padahal pan di urang oge aya anu man. Nya dina eta dina kahakanan geuning dina bungkus kahakanan padahal entong make jeung gambar-gambar deungeun. Geus gambar sepot. Lamun di Jawa Tengah gambar bagong. Gambar Gatot Kaca nu bisa ngapung heueuh eta kahayang kitu kahayang. Rajeun ditapelkeun aing dina bujur truk we. Eta pengusaha-pengusaha di urang mun urang mah cing bisa adaptasi jeung kaayaan daerah. Heueuh, aingnya mah cicing di Jawa Barat ulah jadi jelema munafik. Ari hirup di urang Sunda, loba di paraban ku urang Sunda, grepe. Ai kebudaya deungeun ditaplok-taplokeun supaya nyerep ka bangsa urang. Jadi ciri lain ulah pek wae abeh temong. Oh ieu daerah Sunda, oh ieu daerah Jawa. Kahayang teh kahayang kitu. Meunang ari kahayang. Paling untung di jeung kokol akan. Heuh duh ampun tah kitu deuleuh jang. Wayahna dina waktu ayeuna urang ulun kumaula saha wae ayeuna mah anu beunghar anu kaliwatan ku imah urang atuh betah wae urang tuluykeun jeung urang tepikeun ayat-ayat pangeran kamaranehna amal ma'ruf nahi mungkar teh ujang. Da kitu ulun kumaula dewek kaunga tempat teh nya eta nganepikeun ayat-ayat Allah bisi pajar bohong bisi pajar eta bisi kumaranehna engke. Heu aing geus ditepikeun onaman, aing geus kadenge onaman, apan moal nyalahkeun ka pangeran. Ngagugu atuh syukur da urang mah kadar nepikeun. Ngan omat dina cara nepikeunana lamun teu digugu ku batur ulah amek. Keun bae da urusanana da eueuh paksaan. Urang mah ulah teu nepikeun wungkul. Da eukeur-eukeurna ta mah. Iya eta mah kitu. Kade sia ulah maksa kade. Eueuh paksaan euy. Apan aya Jalal Kamal Kamal Kohar? Ha? Jalal Jamal Kamal Kohar. Kaagungan, keindahan, kesempurnaan jeung paksaan. Nya kudu we paksakeun, tak ku sia heula paksakeun pigawe. Ku pribadina sabab naon? Ulah ku dakwah wungkul. Tapi kudu prak jeung amalna leuwih abdol. Ilmu teh lamun diamalkeun. Oh kitu ku sorangan heula. Ke di mana karasa nikmat ku sorangan batur naluturkeun. Oh iya nya. Sabab ceuk pangeran oge aya nu leuwih alus tibatan dakwah. Naon amal? Oh dina amal, dina gawe sagala rupa ge. Oh kitu. Paksaan teh di dinya deuleu. Nya, dola. Ieu dunya teh bakal kiamat. Heeh. Boh kiamat gede, boh kiamat leutik. Aya bejana cenah di Sumatera Utara. Seueur anu korban gempa di Aceh. Sareng gelombang tsunami. Heeh. Karunya dulur-dulur urang nya Pak. Heeh. Numatak sok salurkeun boga rejeki teh. Ngan kade bisi anu datang ka kampung-kampung minta sumbangan keur tsunami. Bisi ima lain sudon bisi teu ditepikeun ka manehna bisi eta teh. Naon hartina teh? Oknum penakalan. Nya. Dijieun kasempetan. Batur manyumbang ieu mah kalah nyumputkeun. Eueuh hati nuranian manusia nu mode kitu. Nya. Hakeun bae, keun bae. Lainkeun bae, pangnyarekeun karunya. Da ajabna mah ka urang kuat bakal karasa teh. Nya. Itu. Heuh, hayu jang urang ini jang, urang ini jang. Hayu dewe kakat kuku teh sok bangkrut teh. Mode ngukut hayam, ngukut domba, ngukut manuk. Ayo kitu atuh nu kacida pisan mineng digenti mah ngukut babu. Ayeuna mah ngukut karolot.
loba pisan hama na atuh da. Nya. Ganti ena mah ku kukut kakat ulah kakat kukut. Di bejaan atuh da. Bejaan kumaha ieu teh? Lamun urang ukut domba, heeh, anu buntel mayit tong dikukut. Buntel mayit teh kumaha? Tuh da kudu nyaho kana caturangga domba. Beda sia geus nyaho kana domba meureu. Apan beja ieu oge teh jangbaran? Kumaha? Ai buntel mayit teh dina buntutna ku kulinciranana bulu nu luarna teh kaluhur etana teh jocongna teh. Lamun bulu nu di jero buntut tah kaluhur, tah eta disebutna sorong padung. Sorong dayung, sorong padung. Sorong dayung mah lagu. Tah eta ulah dikukut. Oh ulah. Tuh. Sok, saya sarwakeun jeung nu aing. Caturangga domba aing terus naon deui? Kukulin siran dina tuurna we. Ulah teh. Oh ulah dikukut. Talamun urang dek nernak domba tuluy aya domba banci. Domba nyala wading, mah kukut ta mah. Bakabaranahan urang ka itu lamun nukut eta keneh nepi ka sapaehna cenah ceuk caturanggana. Oh siling ge karek cenah, cenah. Bakal mawatis paniisan teh ka itu na teh atawa domba turun tangis. Nu turun tangis teh kumaha kukulin siran dina di deket cucungikna. Lamun disebut bieu turun tangis, lamun turun tangan, mah di mana-mana urang aya kariweuhan teh di dinya pipilueun ngaamankeun turun tangan teh. Ai do mana ka mana? Pan dipencit. Ai turun karanjang, ta eta domba teh dibawa. Diasupkeun kana karanjang. Nah ceuk dewek teh asa beuki ngaco teu euy. Dan urangnya na teu cereng. Ta baningkeun jeung dewek sok syah. Nanakeun domba nu alus kumaha ceuk siling nu jalu. Reng-rengan alus. Tanukna kita. Tah. Jadi hamin. Oh domba teh nu hamin, hamin. Nya pantes satu domba alus aya minang hamin mah loba tumbang. Coba. Anu hamin teh kitu tah nyonok ka hareup malik ka dieu teu ngadempet kana beuheung. Ninya kitu. Lele pae rupana. Ai lele koneng anu kacida pisan mah ulah dikukut mah domba mah anu tanukna lele wode. Alus, alus, alus. Tah, ieu ceuk aing. Kumaha domba alus? Nu kumaha? Domba jalu nu alus nu kumaha? Hiji nu sidik alus mah anu tanukan. Domba jalu mah. Tanuk jeung kanyut. Nu tanukan dua kanyutan. Domba jalu ieu. Jeung nu hirup pangpangna mah kitu. Jeung domba teh anu hirup. Mari moto. Gerapek. Da eleh we eta mah kabeh oge. Nyata ta mah heeh tak kitu mikir teh kudu nepi ka lebah dinya jeung teh. Itu jeung di mana-mana diadu teh mundurna waduh ngebat panjang domba teh seperti di dieu domba da ieu domba ditepungkeun teh joki teh we nya duh kana pilar teh kana eta kana galar ka gedug tuluy maju na henteu maju kumaha balik deui we ka itu ini goblok terusnya balik ka kandang. Oh, nu nganterkeun ge ngongkos ge mah kumaneh. Nah, ge bae gelo. Da nyaritakeun domba kitu. Da kitu tah eta teh domba alus, kumaha awet. Mulus ngelehan maneh teh teh. Domba sabar ye. Ai jelema nya ahan deudeuhan welasan asihan, alus, alus. Heh eta teh domba teh kitu. Sapertina sileung ieu domba, ieu kitu tah.
munut dek diadu teh karunya lamun ditengar ku aing nyerieun ah mending balik hade tadu mah kitu teh deuleu ayo ah loba teh ngomong urang baralik ah aduh ampun boro di Bandungan ku aing murid Mang Ibing saya teh mah tuda heeh ayo jang ah Penasti kersah yang domampara Iraden Guarsa Minantara Oge Dewi Anjani anu disarenganku Kapi Jemawan Tisa Penggerenana Sampun domogi Maring alas Wanawasa Anu dinawakus Ia cupu Anu masih keneh kakalayangan di awang-awang Ngegedor kana hiji tangka anu dahana gede atuh ieu turubna ngaceleng itu kayaanana ari turubna ragrag kahanap ari cupuna masih kene ngabelesak cai cupu ieu awur-awuran dina situ nirmala disebatna Nyaeta ragrag di tengah-tengah situ ya cupu manik ah. Beneran itu cupu teh geuning ragrag ngagejebur di tengah-tengah situ. Aduh, bangnya. Guarsa seuri dina manehna yakin bakal tiasa ngamilik ye cupu anu ragrag di tengah-tengah situ. Indonesia
asut tabingah ka kiri-kiri. Bingah amarwa tasut tabingah ka kiri-kiri. Haningali Raden Guarsa ningali cupu anu ragrag ngagejebur di tengah-tengah situ bingah dina manahna. Yakin dina manahna bakal kapi milik bakal disasar atuh teu antap parah deui. Ieu di situ anu sanget teh Guarsa teneng ludeng hanteringrang pangaruh tina ilmu luhur terus lajeng ngagejebur maksad nyasar ia cupu anu ngagejebur. Den Minantara oge sami dipalih kaler ningali cupu anu ngagejebur kalayan katingali aya omakna yakin ieu cupu teh ragragna di situ. Iye yakin jigana cupu teh dina situ yakin bakal kapi milikku kaula. Dinasti Kersahyang Widi ieu dua putrana Resi Gotama anu ngagejebur kana ieu situ Nirmala anu aya di alas Wanawasa kaayaan tempat anu sakit sangatna dia si itu atau ngadak-ngadak cupuna tetiasa kapenak nanging aya kajadian anu matak aneh nya eta ganti wujud kitu kaayaanna. Raden Guarsa barang hanyat ganti diri anu sayakti ilang warna anu sanyata nyaeta jadi kunyuk jadi monyet kaya. Waduh lapur tuh kapangis. Aduh, situ anu sakilegana diubah ku kaula. Aduh, tobat. Raden Minantara anu hanyat kapalih kidul sami jadi monyet kayana. Alah. Aduh. Ayo Asep datang maju lala Mangwas pada nirakaton Mangwas pada rakaton pada tumarangan nampu Mangwas pada nirakaton pada tumarangan nampu denera hingkang ngalaga denera hingkang ngalaga iya
Mulyani barang dugi ke sisi situ ningali kayaan ieu cai anu herang ngegenyas dinararasaanana yakin bakal ngarasa nikmat upami tamas malum istri mah ningali cai sok betah bari kaayaan hareudang bayeung yang kitu kaayaanana. Obat Gusti Nu Agung kamana kamana Resi Guarsa Minantara tobat teuing ningan ieu ya cai anu saki herangna bagja temenan anu saki keur hanaangna ongko. Aduh lajeng ieu anjani numah pananganana bari tamas pinasti kersa Hyang Widi wayana numah pananganana kalayan raraina ngadak-ngadak aya kajadian anu aneh itu kayaanana nyaeta raraina jadi buluan sapertos monyet oge pananganana. Untung teu sadayana tobat ya cai tapi kaki ampun teuing Gusti penasti kasayang kumampara tobat tobat Gusti kunaon kunaon ieu tobat teuing leungeun jadi baruluan tobat teuing alah Gusti ampun Gusti nahau lengan kaulah jadi buluan banget jadi buluan aduh ampun ting Gusti ampun ampun Gusti tobat tapi jemawan anu ngudag-ngudag anjani oge dua putra kakasih Guarsa Minantara. Iya nggih. Kamana barudak tadi? Kamana leos nya? Waduh, nya kabeneran teuing cai anu saki herangna. Ah, lamun mani aing geunah teu urang dieu. Ieu we di sisi asih jero ka tengah mah. Naon aing jadi buntutan ieu teh. Tobat. Aduh Gusti aing jadi monyet. Tobat ting Gusti. Alah aja deh. Guarsa Minantara awas di daerah sanget. Nyai, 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 nyai. Tobat teuing nasib nepi ka kieu alah tobat teuing ampun teuing Gusti hoy hoy aduh wih Raden Guarsi anu parantos jadi monyet loh juga lancuk aing teh teh jeung ah tobat ah aya boe ay aduh olololoh aduh ieu kaula aduh. Jadi buruan kieu itu mati. Aduh, kamana si Guarsi oge si Aceuk anjani. Tobat, Ceuk, Aceuk, tobat, Gusti tobat. Ah, Gusti tobat. Ah. Naon teh? Urang ajar sia ngadondek ka heureuyan lanceuk aing bangsat. Naonan? Sia. Monyet kejul sia. Naon teh? Ngadon gudang-gudang awewe jahat. Hutang pati para pati hutang wirang pawirang. Tong ngahalangan sia wajar.
Waing deh, halik tong harang kunyuk, kunyuk kunyuk siak kunyuk mah bangsat. Ngahalangan karena maksud aing dipodaran dicakar si oi. Aji mulati tegah ya. Tong boro hingga bangsa monyet mau berakasakan karena rawa sing harapkan kai. Aing mau ngejat satunya pias. Nuntun Raja Wisuna ya kunyuk teh. Apa kon wani marang aku? Ora wani dening ngapa kulanang-kulanang. Aji mulati tegah ya pada-pada. Ya. Oh,
Tersangka aing jadi monyet. Wah, tiga kia. Tobat teuing nasib. Duh, sajabana tika ulah jadi monyet teh yeuh. Diudag-udaguan narade. Ah! Nyai, tobat Gusti ampun. Saha? Yeumang Jemawan. Tobat. Paman Jemawan ye. Iya. Aduh, ampun teuing paman. Tobat teuing kaula nun paman jadi monyet. Gusti Nu Maha Agung. Anaki anjani. Kieu kajadian Gusti Anu Maha Agung Anu Kagungan Abdi Sadaya. Ampun Gusti Anu Maha Agung Anu Maha Kawasa. Tobat teuing Nyai. Dulur Nyai kamana guarsa minantara? Tobat teuing boa itu monyet teh si Guarsa si Minantara. Boa teuing. Eta teh Sugriwa jeung Sobali. Sobali Sugriwa adi Aceh. Ulah pasea. Allah nya boa. Tobat hayu. Tobat. Aing moal ngejat sia satunya beas oge kurajan. Aing seke seler Grastina, putrana Resi Gotama aing. Heh. Putra saha? Aula putra Resi Gotama. Saha? Ngaran aing Guarsi apa Winantara? Tobat. Tobat. Naon sia? Make jeung ngarumpuyuk sagala. Tobat. Gusti. Adi Akang ieu Akang teh Sobali teh ya Guarsa. Allah. Ite Kakang Guarsa. Ubah. Ampun Gusti, ampun Gusti. Nepi ka kieu Kang bet jadi monyet urang. Loh itu saha? Sampurasun rampes saya aula Jemawan tubuh. Aduh paman Jemawan tobat teuing Gusti. Aduh buahnya paman yute yute acek jadi monyet banget lengan dikumah bet baruluan kia tubuh. Ya wis kena bikin pinasti mapak banyak kena lara ngomongku. Laki sanes pungkir kana takdir sanes kupang kana kadar mun mendak cecobi bae pasrahkan wagu pamit kengeng ampun lain ngarep kengkang
wong tua gawe wiwitan wong nom dharma lakoni sing saha kolot anu nyen kagorengan anak incu anu bakal metik ngala buah pepelakan kolot dina bab kagorengan. Sing saha kolot anu nyen kahadeanya anak incu anu bakal metik hasi ngala belah pepelakan polotea. Melak goreng tang tubaka buahna goreng melak hade buah hade sing saha kolot anu nyen kagorengan anak incu anu bakal engkak-engkakan dina jurang katunggaraan langgeng cilakana. Hasil tina goro, hasil tina bohong. Yen tetep pangeran mah muarek dolim ka makhlukna, silaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatanana. Matrat tina ayat-ayat. Allah muarek dolim ka makhlukna. Allah muarek nangeuy ti bongkokna. Numatak eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae raga taya pangawasa anas soka sasar nyalampah nafsu numatak kaduhung badan anu baka katempuhan diri anu baka kacingcirihi. Ye dua lalampahan nyaeta antawis guar saminantara katiluna anjani kaopat ye kapi jemawan anu jadi korban ganti wujud jadi kunyuk awak warna jadi wanara jadi ketek cincar grok bari cirik ngebangingik ajrih mulang ke tempat manusia sin digenggerekeun tur sin dibaledogan ku bangsa manusia. Bingung nu temangi tungtung susah manah nu taya sudana sadayana ngan ukur hujan cimata di sisi situ nirmala lalampahan pungkasku kemang tina tiksin barang sari tutup lawang si bataka.